susah curhat ke mama ngaranna mah tapi teu ngarti kana agama. Mama kumaha atuh abdi teh ieu teh usaha teh tani timbul daki dagang timbul hutang nete semplek nincak semplak warasap gebuk gededug labuh retek dina penteng ketinggang taraja. Usaha di darati soredat usaha di cai tigi jebur ngukut hayang kucekak bingung lauk kebanjiran datang ke imah loba nu nagih lengkap sudah penderitaan. Kumaha ta mama? Kumaha eta cek si mama teu ngartikeun agama ke heula ditinggali heula dina kacalopian. Paingan atuh paingan anjeun teh usaha tak kitu lain kieu lain kitu salah kieu salah ngadon tik tik brak tik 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 paingan aya nu salah di anjeun. Salah naon? Salah panto imah. Ulah yang harus ngidul panto teh sok pindahkeun ka kaler. Keur mah susah sih tah pindahkeun panto. Tapi nu lemah iman lemah akidah bakal nurut. Tah kumaha dibere bahan. Menyan 7 rupa, rujak 7 rupa, kopi 7 rupa, kopi pahit, kopi manis, kopi ginseng, kopi luwak, kopi ABC, kopi udai. Di dieu hiji-hiji aja. Haturanan Pak Podium Pendan saya waktu kehormatan pimpinan Panjina anggo tausiah dengan sadaya mangga di haturan Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nu ngajawab salam mudah-mudahan sing paranjang umurna. Nu teu ngajawab salam mudah-mudahan sing paranjang beheungna. Pemuda nu teu ngajawab salam mudah-mudahan isukan putus cinta. Pemudi nu teu ngajawab salam mudah-mudahan isukan dilamar ku aki-aki. Ibu-ibu nu teu ngajawab salam mudah-mudahan carogena nikah deui. Bapak-bapak nu teu ngajawab salam mudah-mudahan ngarokona sing tibalik. Wios sakali deui wios ikhlas ridho moal ambek moal ambekan
mau lama kan baik hati. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. La ilaha illallah la mawjuda la ma'buda la matluba la maqsuda illallah. Azaman ta'ajaja wa lahu sultanu yaf'alullahu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim waftah lana futuhal arifin amin. Waj'alna minal muqarrabin waj'alna minas salihin waj'alna minal muttaqin waj'alna minal ulama'il amirin imamal muttaqin salihin ta'iin lillah wa rasulillah amin ya Allah ya rabbal. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Aya kawat dina euteung tengah jawab sholawat sing nyeri betul pada diwalar pada Muhammad tak calager deh ya ya. As-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Hadratal Mukarram, Bapak pengatur waktu, pengantar acara anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Sengaja sim kuring mayunkeun pengatur waktu, pengantar acara sabab anjeunna gaduh jasa. Syariatna sim kuring dipanggil ku pengatur waktu, pengantar acara, sim kuring tiasa naik ka panggung. Lamun teu disebut ku pengatur waktu aing ngejodogkeun beurang teu ka subuh di masjid. Urang kudu pinter-pinter mulang jasa ka batur, ulah pinter ngadaharan jasa batur. Betul. Wabil khusus segenap para panitia peringatan Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari mulai ketua, sekretaris, bendahara, seksi akomodasi, seksi logistik, sampai ke seksi konsumsi alias hakaneun anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Urang ngadua ka Allah mudah-mudahan pengorbanan urang sadaya sing dijantenkeun ceng-celengan akhirat. Amin. Sing dijantenkeun sedekah. Amin. Dawuh Kangjeng Nabi, mana koso malun min sedaqatin bal yaddad bal yaddad bal yaddad. Harta anu disedekahkeun di jalan Allah, Allah moal dikurangan balik tadi ditambah sing termasuk urang sadayana. Amin. Man qada hajatahu fal yuqaddim hadiyataha. Sing sajalma anu ngamaksud hajat nah yang dicumponan ku Allah payunkeun heula
hadiahna. Mudah-mudahan pengorbanan urang baik harta tenaga emutan mudah-mudahan sing janten sedekah. Amin ya Allah ya Rabbal. Aya nu korban hartana aya, nu ngorbankeun hartana aya, tanagana aya, pikiranana aya, mutu mikir-mikir aya. Aya teu aya ulah suudon, teu aya nu ngaku. Tos mudah-mudahan pengorbanan orang sadaya sing diwales ku Allah Subhanahu wa taala anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Para alim ulama, para juama, para asatid wal asatidah, guru-guru orang sadaya anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Urang doakeun guru-guru urang sadaya mudah-mudahan sing diparanjangkeun yuswana. Amin. Disehatkeun dohir batina, dijauhkeun ti jalma-jalma anu darolim, berkah rezekina, berkah ilmuna, tambih-tambih milik rezekina, tambih-tambih ilmuna, tambih-tambih istrina. Si ibu geus tarangap teh tulus. Amin. Bapak-bapak satuju. Satuju. Ibu-ibu satuju. Masalah buat lo. Ya masalah lah daripada aing turun di panggung dicekek kuning ini. Mudah-mudahan keturunan para alim ulama sing disolih-solihahkeun biasa ngalanjutkeun kana perjuangan anak, ngawurukan urang sadayana, ngawurukan kana ilmuna. Sabab urang butuh ku ilmu laras. Butuh ku ilmu. Butuh ku ilmu. Pak, butuh ku ilmu. Butuh ku ilmu. Naon sababna? Sabab Allah nyabutkan ilmu tauhid, lain ilmuna dicabut ku Allah, tapi ulama ahli tauhid diwafatkeun ku Allah. Allah nyabutkan ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu Al-Quran, lain ilmuna dicabut ku Allah, tapi ulama ahli eta ilmu diwafatkeun ku Allah. Sarebu nu bodoh paeh moal jadi musibah, tapi ulama hiji wafat bakal jadi musibah can tangtau kaganti 10 tahun. Leres. Mudah-mudahan doakeun kurang sadaya, guru-guru urang sadaya sing diparanjangkeun yuswana. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintahan min a'la wilayah ila adla wilayah, Bapak Lurah anu ageng jasana, Bapak RT, Bapak RW anu capek gawe bari gajihna teu pati gede. Mun aya acara jarang kabagian sate. Anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Urang kudu karunya ibu ka Pak RT, Pak RW, sabab Pak RT mah RT teh hartina riweuh terus. RW riweuh wae, matak sing karunya. Sok ibu sadaya di mana-mana aya pemuda pasea saha nu deteang. RT jeung RW. Di mana-mana ibu sadaya aya peuting aya nu noong saha nu deteang. Padahal RT jeung RW teu milu. Di mana-mana aya nu ngalahirkeun saha nu diteang. Kebidahan. Banyak RT sudah noong berenang. Urang doakeun pemerintahan urang sadaya sing amanah. Amin. Sing nyaheun ka urang sadayana sebagai rakyatna. Amin. Sing soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak, pemuda pemudi, santriin wa santriawati anu sami hadir anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin. Terutama para santri wa santriawati sim kuring ngarasa bangga lamun ngaji aya santri santriah. Naon sababna? Supul yaum rizalul qad. Santri di masa kini adalah ulama di masa yang akan datang. Hidup santri. Mana santri teh? Hidup santri. Sing tarik tak itu hidup santri. Santri mah kudu naon? Kudu tegas. Hidup santri. Tak itu ulah. Hidup santri heno. Oh mau diajak perang berenang. Ayo orang perang hanyo. Tembak dong. Mati aw. Dia belajar.
Das kuring lamun ngaos di ditu ibu punten. Tos ngaos di Bayongbong terkadang ngalangkung kadinya. Luas kuring. Luas ai barang torojo di nu poek teh. Siga istri ieu teh Pak Ustad. Tapi nu kitu oge ibu sadaya sok naroskeun. Naroskeun ka kuring Pak Ustad. Naon eta di mana-mana umat Islam abdi ngadangu hawar-hawar di pangaosan di mana-mana umat Islam upami maot upami pameget ngaranna almarhum upami istri almarhumah ari abdi naon cek sim kuring aluminium bagi kilo. Mudah-mudahan generasi penerus orang sadaya sing janten pendekar Islam. Amin ya Allah ya Rabbal. Pujian maranti anu jadi panghias hati kagungan Allah Rabbul Izzati. Pujian anu jadi panghias rasa kagungan Allah Azza wa Jalla kalian takdir teu bisa dipungkir, qadar teu bisa disinglar bangsa taya tangan pangawasa wungkul Allah anu mawi sesa. Alhamdulillah. Urang sadaya kumpul ngariung di tempat nu tadi rikat indit nu tiheula cepat bangkat nu can datang masih suung nu hadir manu ayeuna urang sadaya kumpul ngariung bengkak ngaroyok sareng bapak-bapak ibu-ibu anu darenok anu marontok anu marake anderno aya nu denok aya nu montok aya ngan sim kuring nitip ka istri nu denok nu montok ulah sok wani-wani make calana pondok si kaciri ngegendok si batok kana tueur mata leklok kana cangkeng mata incok jeung sim kuring sok hayang ngarontok. Tapi alhamdulillah keur kieu mah alhamdulillah rarapi ngarange tiung alham keur ngaji nyaho aing oge. Aing ngaji siga ninja. Hari balik siga Tarsan. Tos rarapi kaciri nu istiqomah merapi beda jeung nu kakarak nyengsol tong dibenerkeun jadi kapan tos rarapi mudah-mudahan ibu sing solehah amin bapak ge sing soleh amin ya Allah ya Rabbal sing barokah amin sing tarik amin sing tiasa angkat ka Mekah kuina kapeser kebon jeung sawah kagama bumi anu megah kapeser mobil anu mewah pamajikan nambah solihah geus molokat sih dina raga silaturahmi tolakul ilmi anu dikaitkeun kana peringatan Isra wal Mi'raj Nabi mudah-mudahan urang sadaya sing kenging ridho Gusti amin ya Allah ya Rabbal. Salawat sinarang salam mugi tetep limpah curahkeun ka junjunan alam baginda Islam Nabi akhir zaman mustika alam antoin Nabi sabada anjeunna sok sanajan dikaler di kidul loba nu ngaku rasul sok sanajan jaradi anu jadi nabi geus ditutup lawang sigotaka ku Allah Subhanahu wa taala ku habibi tertinggi baginda tercinta yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Kakantun ka para kulawargina, para sahabat na tabiin tabiat na tugdugi ka urang sadayana selaku umat kami selalu turut tumut patuh kana ajaranana sasanajan urang tetepang tepung sareng anjeunna ngan saukur cenah jeung beja leres. Tapi sok sanaos kitu mudah-mudahan urang sadaya ditepangkeun sareng anjeunna amin. Urang ditepangkeun ke di akhirat amin. Ditepangkeun di alam mahsyar amin. Dina waktu keur bingung linglung susah gelisah resah payah urang ditepangkeun sareng anjeunna dituntun dituyun dirawuh ditepangkeun dikelek disangke urang dicanda kana rahmat Allah kana maghfirah Allah kana ridho Allah urang digiringkeun kana surgana Allah melalui syafaatul uzma anjeunna amin ya Allah ya Rabbal. Bo aya buaya aing moal nanya ka lalaki sabab aing teresep ka lalaki kinten-kintenna kenal ka sim kuring pengen aralohok wae ibu sadaya etang-etang silaturahmi wios ibu perkenalan wios teu naroskeun tak kenal tak sayang tak cinta
tak cinta tidak akan ada pengorbanan. Hias ibu hias, perkenalan. Ibu sadaya, etang-etang silaturahmi simkuring jenengan Muhammad Satta Al-Baihaqi As-Saqafi Al-Jazair Al-Bantani At-Tajwidi Al-Mantiki. Katalah ibu. Alhamdulillah ibu sadaya simkuring tahadus binikmah khusus banyu resmi Garut Umum Indonesia simkuring sok dilalih Ki Gelap Serepet. Buka dina YouTube ketik Ki Gelap Serepet muncul simkuring. Naon pangna disebut gelap? Astagfirullahaladzim. Mana RT Dadan? Aing jauh-jauh. Tiba genit kadengan disebut poe. Luasan sia kai. Lain poe, kurang cang. Coba yang nyebut hidung sekali. Lain hidung kurang bodas. Puas. Dolo kadieu. Karat aing. Aing luasan sekali. Aing dendaman. Dia pamajikan mah bodas pamajikan mah nya lamun aing geuneuk pamajikan geus terang ke anak aing kumaha betung kitu mah aing geuneuk pamajikan bodas anak hejo carulang udah kawin aing ge nyahos tak boleh disebut aing daripada nyeri hati ini ngaku we aing mah coba eta hidung alhamdulillah saya puas bisa cek aing panggela ibu sadaya simkuring nuju ngaos di Tasik ibu Dumanan Jaya eta babaturan karasep gerantem kan iya pang kasep nama kaset fitnah eta baheula mah can aya HP yo santri can aya HP baheula di mana-mana aya santri istri geulis anyar disaluratan ku santri eta nu kaset nu ganteng nyuratan ka nu geulis simkuring ge milu nyuratan eta nu kaset nu ganteng da melotot Aisyah teh gablek pikiran kurang patut hayang ka nu geulis cek simkuring ku aing teh gablek pikiran ieu teh hitung-hitung memperbaiki keturunan simkuring nulis surat assalamualaikum YTC aku ingin menaburkan benih-benih cinta wassalam asbay naon asbay satabayha eta dikersakeun ku Allah nu kasep nu ganteng ditolak nu kieu tah ditarima mantap ibu sadaya nu kasep lewat nu ganteng lewat tapi ka ayeuna simkuring mah teu butuh ganteng teu butuh kasep butuh teh payu naon kasep menderita akhirna eta nu geulis hubungan jeung simkuring titik terakhir nu geulis kawin jeung batur aing ceurik di kobong puas doneng geuning tanyana geulis lir bulan purnama urus yang ka artis bager jadi buah ati anak dedehna kabina-bina tong diawarkeun ka kiai mah teh sopan hijikeun jeung panitia lamun panitia 5 juta berarti kudu leuwih tah
Hapunten panitia. Kita mah lain heureuy. Alhamdulillah. Coba eta aing menderita alhamdulillah. Hayang puas pisan ka aing. Ibu sadaya, simkuring kelahiran dari negara goyang. Terang ibu negara goyang. Aya laguna goyang. Goyang. Nah, simkuring lahir di daerah Karawang, Malebahan, Cikampek. Bisa aya orang dia orang Cikampek berarti tetangga. Ngan kade ulah kaget, ada aing mah bawa dasar. Cikampek oge. Naon sababna ibu di Karawang teh hapunten bahasana kasar. Kasar Cikampek mah. Sabab di Cikampek mah panas, harudang. Kompak diajak edan. Hapunten bahasana kasar. Sabab simkuring mah makhluk kasar. Duka orang dia makhluk naon. Bojo simkuring istri. Terima kasih atas dukungannya. Alhamdulillah, barangkali 5 di 2 bibit. Kahiji simkuring, kedua pun bojo. Eta ladang naon? Ladang buat. Sarua aing ngeul ngesang. Mudah-mudahan pertemuan orang sadaya, wasilah silaturahmi orang sadaya dipaparinan rezeki anu seueur tur barokah. Amin. Dipanjangkeun yuswa bari tiasa ibadah. Amin. Ibu hoyong panjang yuswa. Hoyong panjang yuswa. Bae batur geus eueuh aya keneh. Sorangan wae bae. Boga sawah, sorangan boga kebun. Boga imah. Boga mobil. Sawah digarap, dipanen, dijual, dibeli. Baik serangan wae. Ibu sadaya urang ngadua ka Allah hayang panjang umur, lain berarti umur urang ku Allah ditambahan tina 60 kana 70 sanes. Sabab umur bae ditentukeun ku Allah. Dihin pinasti, anyar pinanggi. Dihin pinasti geus aya catatanan di Lauh Mahfuz, anyar pinanggi ayeuna terjadina dina lakon 120 dinten atanapi 4 sasi dilebet patuangan anu janten ibu, itu umur ditentukeun ku Allah. Termasuk rezeki, jodoh, pati, baca, cilaka, sadayana geus aya ketentuan ti saha ti Gusti. Terutama masalah rezeki, urang ulah salempang tina masalah rezeki. Dauhan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bae aing nu maca, aing nu nembalan. Kamarana ya. Aing anggapna sejauh-jauh aing ka ditu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bukan peta terkesima melihat seorang lelaki yang gagah ngalempereng kereng puas-puas. Ibu menawan tuh, Bo? Menawan tuh? Kira aku bisa daging dia tengenahun. Ibu kia-kia keur baheula mah ibu keur santri ieu juara MTQ ibu. Juara MTQ, juara pertama peserta sorangan. Naik aing ke panggung batur teu rata. Juri na kitu datang. Hendak nulis seserangan juara pertama. Hadiahna ge nyieun sorangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Aya nu kumarayap di alam dunya utek tongo walang taga orang-orang kegodongan no gade no latik no kaciri no teu ciri kabeh ge dirizkian kobak dirizki
Jadi sadayana ke diri. Sok ibu sok tuang. Ibu sok tuang. Tuang naon? Sangu kek. Nyebut nasi. Nasi mah tuangan orang Jakar. Ayo urang mah jelema. Pan urang kejo aya banget kejo. Jelema. Rambung. Lamun tuang kejo asalna tina astagfirullahaladzim. Tina beas diaduk-aduk tina piring. Ibu sok tuang na piring. Ulah banyak tuang na piring na piring. Aya aneh urang dia mah tuang na piring. Jika nala laju sinetron di dina TV. Tuang na piring ibu tuang mana samak na kursi. Sagoda na piring. Tuang na piring. Ibu bapak sadaya lamun urang tapakur. Tong boro urang anu geus dewasa, urang anu geus bisa usaha. Urang ditapakuran cacak-cacak orok anu aya di lebat patuangan anu janten ibu dirikian ku Allah. Leres. Buktina hirup. Bahkan barokah lahir anak. Tatangga dulur daratang aya nu mawa popokna, aya nu mawa sarungna, aya nu mawa bajuna, aya nu mawa ranginang. Geus sae teh ranginang. Sabab budak mah can boga. Can boga dosa. Oh dia teh barokah lahir anak, barokah lahir anak, budak can boga dosa. Aya can boga huntu. Astagfirullah. Barokah lahir anak budak can boga huntu, can boga dosa. Pikir ini. Kain ini kejadian. Barokah lahir anak can boga huntu. Dimana kamu sih? Ohnya supaya ulah bersaing dengan bapana di berehun. Sok ibu, lamun urang kadung urang kali umur 5 tahun can boga huntu sedih. Sedih. Umur 5 tahun can boga huntu sedih. Tapi lamun boga budak umur 1 tahun jadi huntu bunga. Bunga budak jadi huntu. Arahan urang dia mah budak jadi huntu bunga. Jadi lo boga budak 5 jara dihuntu kabeh. Bereset jadi huntu. Budak jadi huntu bunga. Iku lamun boga budak jadi pejabat, jadi pengusaha, jadi kiai bunga. Ieu mah budak jadi huntu bunga. Alhamdulillah. Jadi ibu bapak sadaya urang ngadua ke Allah hayang panjang umur, lain berarti umur urang ditambahan ku Allah tina 60 kana 70 sanes. Sabab nu umurna panjang mah sok sanajan geus aya di alam dunya jenenganana selalu disebut-sebut kuno hirup. Itu panjang oh. Jadi hakikatna urang nyuwunkeun ka Allah ngadua panjang umur teh hakikatna mah hoyong saeam. Saeam. Mudah-mudahan ya orang peringatan termasuk saya amal amin ya Allah ya Rabbal selalu dikenang ibu sadaya ku generasi-generasi muda ke baheula ge sepuh-sepuh urang ngalaksanakeun syiar Islam peringatan engke ku dituluykeun ku generasi-generasi urang sadaya itu ngocor ibu sadaya amal urang anu tadina nontoan ka generasi diteruskeun ku generasi insyaallah urang kenging keselamatan dunia sinareng akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah. Teraskeun ibu. Teraskeun. Udah nya kakarep da encan. Satu acana simkuring cumarios panjang lebar. Bila Anda sakit tenggorokan, bibir pecah-pecah, minum dulu. Alhamdulillah. Dia naon dia? Ya. Orang Garut nyebut susu. Kasar. Orang Garut mah kudu naon? Dia mah pak kiai nawan mangga cai susu. Bener mangga cai.
Tapi ibu sim kuring matara we kieu nyatara ke ibu sadaya subuh SGM. Naon SGM? Isu gantung manis. Ayo na ieu we. Jadi buka can muka. Atas lah. Aku lain tadi itu. Mau makanya bisa milu monyong. Atas cekap. Tos weyenya. Ieu teh cai murah. Ba upami ngaleueut teh kedah nyunah ro ngangge panangan katu barical baca bis sapadik sapan bismillah upami hoyong kene bismillah mantap kamudah kain sih solihahnya saya nama 3 kali bismillahirrahmanirrahim upami hoyong ditambihan nikmat aos jeung alhamdulillah kaeta teh contoh ngaleueut rasul ari contoh tuan rasul kumaha rek nyontohan kumaha udahareun atos tadi mudah-mudahan ibu sadaya pertemuan orang sadaya sing dicantenkeun ibadah amin ya Allah ya Rabbal Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wabalighna Ramadana wasil maqasidana mangasarak Allahumma barik lana amin ya Allah ya Rabbal Allahumma nun Gusti bari muga ngabarokahan Gusti piro jaba dina sasi Rajab wasabana sareng mugi Gusti ngabarokahan dina sasi Sa'ban wabalik mugi Gusti ngadugikeunna ka abdi sadaya Ramadan kana sasi dina eta doa ibu sadaya urang ngadoa nyuhunkeun ka Allah 3 perkara nu kahiji hoyong barokah Rajab nu kadua hoyong barokah Sa'ban katilu hoyong didugikeun kana sasi Ramadan ngan sok ditambahan ku urang wahasil maqasidana mugi Gusti ngahasilkeun pamaksadan abdi sadaya sae eta bade ditambihan deui mangga mugi Gusti abdi sing tiasa mayar hutang ayeuna boga hutang aya hoyong kabayar hutang hoyong bayar sorangan bade ditambihan deui mangga mugi Gusti sing buru-buru kabeuli baju lebaran mangga
bebas ngan intina dina dua eta urang ngadua ka Allah 3 perkara anu disuhunkeun nu kahiji hoyong barokah Rojab. Ayeuna teh Rojab tanggal 30 salapan Rojab tanggal 30 salapan. Nah salapan Saban berarti ayeuna kan Rojaban lain Sabanan berarti Rojab tanggal 30 salapan. Mantak ieu Rojab teh Rojab lain usum. Rajaban lain usum biasana lamun Rajaban lamun lain usum nu lain usum masuk mahal. Rambutan lamun lain usum mahal. Terus so Rajaban ge mahal berarti ini ka bawah mahal. Mudah-mudahan ibu sadaya sing janten mahal payunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya robbal. Naon ibu sadaya dina barokah Rojab urang anu disuhunkeun nyaeta anu utami dina barokah Rojab nyuhunkeun kuat iman silarang naon sababna dina sasi Rojab barokah Rojab urang nyuhunkeun kuat iman Islam sabab dina sasi Rojab aya hiji kejadian anu luar biasa anu diabadikeun Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an nyaeta di Isra sareng di Mi'rajkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu mana eta Isra Mi'raj Kangjeng Nabi lamun dipikiran ku akal moal ka hati. Lamun diudag ku otak moal ka udag, tapi lamun kembali kana keimanan, urang kuat iman, yakin, percaya karena kekawasaan Gusti Allah. Sabab Kangjeng Nabi na nu Gusti waktu nage nu Gusti nu ngalempangkeun nage Gusti suka-suka Gusti dekat oh ya nu boga nage Gusti siga urang boga jam tangan di jam genep ka jam genep jarak nate 12 jam. Tapi kuno boga nama bisa sadetik tinggal diputer ke jarumna tapi karena jam genep beres bahasa nage asro subhanalladzi asro teh dilempangkeun ti putih asro teh kalimah mutaadi setiap aya nu dilempangkeun pasti aya nu ngalempangkeun berarti Kangjeng Nabi lain lempang nyalira tapi dilempangkeun bahasana asro aya asro aya saro aya sero aya seri aya sare asro dilempangkeun ti peuting saro lempang ti peuting sero bangsat lauk ti peuting seri nyengir ti peuting sare HS tipe. Jadi terkadang Arab mah bahasa Arab beda huruf beda baris ke beda arti siga komar jeung korma naon bedana komar jeung korma ari korma masikina hiji ari komar masikina 2 lan sieu teh leres Gusti salah aya Mang Komar aya mudah-mudahan sing soleh amin aya Mang Adi aya Mang Agus Mang Asep Centin Cenung Cekokom Ceida Ceti Ceti aya we di mana mudah-mudahan ibu sing solihah bapak ge sing soleh amin ya Allah ya robbal pantak kurang sing kuat iman bahkan ibu sadaya hasil Isra Mi'raj Kangjeng Nabi teh nyaeta salat anu 5 waktu sedangkan salat anu 5 waktu teh lamun hayang ditampi ku Allah kudu khusyuk
Khusyuk teh hesa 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 dina ayatna ibu sadaya qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khoshi'un. Cek ilmu kalam di mana-mana dicaritakeun perkara nu kahiji jeung perkara nu kadua, eta perkara nu kadua kumaha nu kahiji. Allah pertama nyaritakeun iman, nu kadua nyaritakeun husu. Berarti husu nu kadua kumaha nu kahiji, kumaha iman. Jadi husu teh kumaha tergantung iman husu. Iman nu kumaha anu bakal husu? Iman anu jadi rasa. Lamun ngarasaan gula karasa amisna, ngarasaan uyah karasa pangsetna, ngarasaan asem karasa asemna, ngarasaan cengek karasa ladana. Nekadkeun Allah aya teh karasa ku hate teh. Urang asa dimonitor ku Allah, asa diteudeuh ku Allah. Itu anu narik-narik kana husu. Da urang mah salat teh ka mana we karep. Pong lamun meme salat leungit duit. Allahu Akbar. Eta lisan mengucapkeun doa iftitah, ngucapkeun Fatihah, ngucapkeun surat kumacek hate. Rarasaan mah dibere duit ku salaki teh 100.000. Balanja kakarak 20.000, kunaon ieu aya duit 30.000, ka mana 50.000 deui. Allah boa-boa ka balanja sami Allahu liman hamidah, tapi rarasaan turun dina ojek mah aya keneh. Eta kapanggih-panggih dina tahiyat at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Oh kuman sholihin kapanggihan. Tusalli bila qalbin salatan limisliha yakunul fatal mustaujiban lil uqubati. Ari salat teu make hate eta teh dirasa salatan, bukti salat cufar kewajiban, tenolak kana siksaan SBT, salat bebas tugas. Jadi salatna teh salat. Lamun cara mobil mah mau mobilan, mun motor mau motoran. Lamun urang dieu ini ka Cirebon jam 6 nyarita jam 7 geus aya deui, eta teh Cirebon. Lamun ka Bandung Baban, lamun ka Meksiko, naon ka Meksiko? Naon ka Meksiko? Luar negeri Meksiko. Cik ibu, salat malaweung kitu alus goreng. Alus goreng. Alus daripada tuh salat. Da urang terkadang kitu. Turuykeun, ngantaekeun iman urang supaya jadi rasa. Sabab husu kabagi tilu, hiji aya husu mubtadiin, nu kadua aya husu abidin, nu katilu aya husu arifin. Hiji naon?
hari aing ngomong didengekeun henteu ya. Kemana tuh Eda? Sok mereka cekik bangga. Alhamdulillah. Kemana aing jadi pohon? Bangga sok sade sok ngabring sok. Sok seet kabeh aing tinggal balik. Alhamdulillah. Jadi husu teh kabage teh hiji husu dua seperti hiji husu mubtadiin nu kadua abidin tilu arifin hiji ada orang mah ngaji teh gitu ibu-ibu mah di mana-mana Pak kompak ngaji teh mingguan, bulanan disimkuring mah di Cikampek di ditu pan ngaji teh isuk-isuk terkadang keur nyusu oge ditinggalkeun seseueun teh waktu ngaji mah aya nu nekat eta ibu-ibu ngaji mah seseueun eta seueur aing kompak sok beda jeung lalaki mantap ibu sadaya sungkuring me aya acara ngulem teh ibu-ibu 5 undangan ka majlis taklim 5 datang 500 nan olok kejo tapi lamun ngundang lalaki 500 undangan nu datang 5an nu hiji batu nu hiji nuhutan kalau ibu mah kompak lamun disuguhan langsung araruh ngarareus marawa kantong modus nyaho aing oge lumayan keinjuk kalau lalaki mah lamun disuguhan teh baru teu we sarua modus eta ge ayo we mulai saurang cau leungit hiji sok ibu kodok calana bapak cauan eta kenal masih cau naon cau raja kompak nu kahiji husu teh aya husu mubtadiin naon husu mubtadiin tah keur salat hate inget kana salat sok itu keur salat hate inget kana jadi nu diganjar mah salat teh nu inget hate kana salat lamun takbir Allahu Akbar inget kurang keur salat dua iftitah Fatihah baca surat sujud ruku sujud tahiyat teu inget kemana we karep pas salam assalamualaikum inget keur salat berarti nu diganjar dua takbir jeung salam geus sejenna naon kosong lumayan sakitu oge sama kurang mah salat teh terkadang teu inget berarti edan terkadang inget berarti eling jadi edan eling tapi lumayan edan eling daripada edan terus usuk mubtadiin usahakeun hate inget urang teu nu kadua aya husu abidin tak eta mah babacaan salat teh dihayati diresapi tapi kan nikmat ngaresapi mantap apalkan harti babacaan salat itu narik-narik kana husu sok ibu ngadaongkeun lagu geuningan anu nostalgia gitu nu nikmat bakal naon diresapi bulan madu di awan biru geus bisa tenar bakal naon urang salat dinikmati diresapi dina diuk antara sujud doa urang Rabbi firli Gusti hampura abdi Gusti aku teh seueur dosa warhamni dikasih abdi Gusti wajibur di tambalan Gusti abdi teh seueur pangabutuh pani Gusti taekeun derajat abdi payunan Gusti abdi teh tong boro-boro di payunan Gusti di payunan pamajikan ke dicarakan aja
sendok wae sia sambal geus teh apa nyawa ngawek-wek pamajikan abi teh hayang pika cinta selipikanya aja keluarga jeung bojo jeung saroge tapi karena selipikanya oge Gusti ari teh nyatu mata ku arjuk ni rezekian abdi susana jadi rezekian oge keur naon ari teh ibadah mah wah keur naon ari teu sehat mah wah sok ibu ayeuna mah penyakit teh ibu sadaya segala rupa penyakit ibu aya penyakit getih jangkung oh ada orang mah orang Sunda darah tinggi getih jangkung oh sebenarnya mah ibu penyakit getih jangkung oh darah tinggi eta teh gampang ibu barna gampang tinggal unggah isuk sore minum minyak letik insya Allah eta darah mau naik lesang baru paling didengarkan oh mudah-mudahan darah tinggi sing darah ramah amin ya Allah ya Rabbal ayeuna mah aya penyakit kembang cau jantung kembang cau jantung aya penyakit urat harasem aya naon ibu sadaya penyakit kiih amis kencing manis oh gula baheula mah gula bidaharan ku jelema mah jelema bidaharan anu pang berat-beratna penyakit satruk kurang-kurang mah Sunda truk nyebut aja lain truk mantek satruk cacak-cacak saember berat kok mah satruk tak mudah-mudahan orang sing carehat amin ya Allah ya Rabbal wios ibu ngaosna kieu wios ibu sadaya wios bunga wios kumejeng wios aing capek naon sababna ibu sim kuring cumarios ari ngaos mah eta mah naon ibu sadaya ngaos ayeuna mah ngelebetkeun vitamin kayak dina minggonan ilmu naon ibu sadaya urang kudu bunga sabab ibu sumber penyakit teh dina dua hiji dina bahan makanan dua dina hate akibat teu bisa ngajaga makanan timbul penyakit kedua dina hate batur sareui gemedon digotong gitu tak sok mumpung lobaan sareui kayak sorangan ulah seserian mudah-mudahan urang sing sehat amin bahkan ibu sadaya bakna urang teh ibu naon sababna urang teh husu teh hese naon sababna sabab urang mah salat teh panon kaganggu cepil kaganggu irung kaganggu bujur ge ngaganggu sok ibu panon kaganggu urang mah bapak-bapak berjamaah salat sunat Idul Fitri Allah merem-merem hayang bisa beres takbir lain ningalian sajadah ningalian sarung batur BHS moal kabeli mah oh baik wadimo panon kaganggu taruhnya di mana tadi oh lamun salat nu aya gambaran dengan bajunya ayo milu ngagambar mantap ibu lamun kurang kali kurang ngiring berjamaah ke masjid ka hade anggaranna kudu rapi ulah ieu mah budak milu berjamaah di masjid make kaos hadiah kacang Garuda tulisanana di tongong ayat ini kacangku atuh paparene jeung budak anu make hadiah kapal api ayat tulisan di tongongna teh gurih rasanya
eta nu di tukang lain kalah kamikiran sholat maca ini kacangku gurih rasanya kacang naon kaganggu tak panon capil ge urang mah kaganggu sok di ditu mah ibu di ditu ibu-ibu sholat isya lain nungguan adan tapi nungguan iklan cek budak nate mama itu mus adan isya heula rame kene sinetron nungguan iklan lain nungguan adan nungguan iklan pas iklan langsung wudhu beres wudhu maju deh sinetron arah deh cek budak teh mama meni solihah nanti di kunaon heula teh sinetron boga wudhu pas iklan langsung ke kamar sholat tenang sholatnya dari wasitan ku budak cek budak teh mama iklan alami kene pas harokat teh mama iklan beres langsung digas Allah saya Allah assalamualaikum gad jedang langsung ngarontok remote anu dicekel ku budak tapi ke budak kagulup barang ditinggali tipina gue dipindahkeun ku budak ka ipin upin atuh lu budak diketrok siap rame-rame sinetron sholat ancur wiridan lapur hulu budak geng kaganggu orang bahkan urang mah sholatnya irungnya kaganggu mantap nu deket masjid imahna kade waktu sholat ulah sok goreng asin memang sholat lapar goreng asin selangsang anginak asin ke masjid suk karena irung sholat nu sholat lain mikiran sholat kalah kangeunah nama jengkol jeung sambel mikiran dahar bahkan ibu sadaya ya urang mah sholat teh bujur ge ngaganggu mantap rek sholat teh ibu sadaya ya hate cumponan heula ibu pangabutuh hate lamun rek sholat lapar buru-buru tuang heula daripada ayeuna sholat mikiran dahar mending dahar mikiran sholat eta ibu sadaya maka kade memeh sholat teh urang teh kudu siap buru-buru ameh ulah lamun ahli berjamaah lamun lapar kade buru-buru samemeh waktu sholat teh buru-buru tah tuang heula ulah keur sholat bae lapar moal balik lamun urang hayang mod-mod rek sholat wayahna ieu mas abong teh geus wudu kagok hayang hitut oge sholat bari nahan hitut rek balik kumaha ekspresi sholat nahan hitut ini Ustaz apal aing ge pernah kuat eta mah wah rek dibatalkeun kagok sarokaat deui eta imamna nilai teh oh da imam teh nyaon sia hayang hitut kuat ai kitu teh pemuda eta nah itu pas ruku nyengsol pas sujud malik kaganggu ibu saudara. Mudah-mudahan orang sholat orang sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab ka surga lain ladang amal, ka surga lain ladang sholat, ka surga menang ridho Allah jeung menang rahmat Allah. Aya nu katiluna ka surga ladang panghampura Allah Subhanahu. Lamun urang rek adigung, lamun urang rek agul ku sholat nu mana, agul ku puasa nu mana, agul ku sedekah nu mana, tapi ke surga ku panghampurana Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan ibu sadaya pangna urang nyonkeun kuat iman Islam. Sabab loba jelema gara-gara lemah tauhid, lemah akidah, lemah iman, di mana-mana dibere bingung jeung susah ku Allah Subhanahu wa taala, lain kala kana
deketan nu boga bingung jeung susahnya eta Allah Subhanahu wa taala kala kaamprak-amprakan nya jelema anu pinter bari dengar teh kana agama. Jalma nu lemah tauhid sok oyol-oyolan di mana bingung di mana susah gagaraya mah ayo amprak-amprakan lain eling ka Allah tersusah curhat ka mama ngaranna mah tapi dengar ti kana agama mama kumaha atuh abdi teh ieu teh usaha teh tani timbul daki dagang timbul hutang nete semplek nincak semplak warasap gebuk gededug labuh retek dina penteng ketinggang taraja usaha di darati soredat usaha di cai tigi jebur ngukut hayang kucekak bingung lauk kebanjiran datang ka imah loba nu nagih lengkap sudah penderitaan. Kumaha ta mama kumaha eta cek si mama teu ngartikeun agama ke heula ditinggal di heula dina kacalopian. Paingan atuh paingan anjeun teh usaha tak kitu lain kieu lain kitu salah kieu salah ngadon tek tek brak tek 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 paingan aya nu salah di anjeun salah naon salah panto imah ulah yang harus ngidul panto teh sok pindahkeun ka kaler keur mah susah sih tah pindahkeun panto tapi nu lemah iman lemah akidah bakal nurut tah kumaha dibere bahan menyan 7 rupa rujak 7 rupa kopi 7 rupa kopi pahit kopi manis kopi ginseng kopi luwak kopi ABC kopi kudai di dieu hiji-hiji aja atos tadi aya rujak kalapa, rujak kedang, rujak leho. Cik kira-kira eta dina nyiru disimpen di lawang pantok kira-kira ngaduana bakal kieu moal. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bakal itu moal. Kumaha tuh? Kumaha? Pul kukus kasang maung sang batara nagasaki mbah nu ngagegeh di tangkal kai monyet mbah nu ngagegeh di hulu cai keuyeuk tiling ting pak bapa sia beuki numpak kacau tak mudah-mudahan orang sing kuat iman sok ibu sadaya karunya ka usah setempat gara-gara loba jelema anu naon anu lemah iman di mana-mana diajak taat hararese keun lah eta ieu di cara maksiat kala kamalikeun ka ustad masing-masing ustad uring maksiat oge da moal maneh cek saha mau ustad aya teguran ti Allah mah aya banjir sarua imah ustad ge kebanjiran naik ustad ge ka tanggal kalapa make kolor wungkul nah sarungna ka bawah balik untung make kolor coba lamun teu make kolor eta ka mana hibarna manuk eta kumaha sing majarteng sangeunahna nyarita ayeuna mah kieu ya sepakat ayeuna mah tokoh agama tokoh masyarakat lamun aya jelema diajak taat di cara maksiat masing-masing siap itu ayeuna urang masing-masing ke lamun paeh masing-masing mani sorangan baik bungkus sorangan da angger atuh ka ustad aya datang istri ka ustad Pak Ustad itu cara abdi anturkeun da acan aya mulai syarat kumaha cek ustad tah cara bae ibu masing-masing teh bejakeun cara ibu masing-masing mandi sorangan baik bungkus sorangan mening-mening ari boga budak beunghar bari boga inisiatif geus ah mayit bapak ngurus asupkeun ke mobil bawa ke mana setim mayit di setim digosok bukan bawa beres make supaya herang
asupkeun ka showroom kredit mayat sekali. Kesel aing mah jadi hayang minum. Naudzubillah ini ya. Mudah-mudahan orang sing jadi ahli masjid, ahli berjamaah, ahli pangaos, ahli selalu dikir eling ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon sababna ibu sadaya Kangjeng Nabi parantos ngadawuh sayati zamanun ala ummati yaqiruna minal ulama wal fuqaha. Di akhir zaman bakal terjadi saur kali Nabi di umat kaula bakal kabur ti ulama jeung ahli fuqaha. Geus loba jelema anu teu darek ngaji. Akibatna kitu. La Islam ila Islam. Toya Islam kecuali ngaranna wungkul. Loba ngaku Islam tara salat. Mudah-mudahan orang sing ahli salat. Amin. La masjida ila bunyanuh, daya masjid kecuali bangunan wungkul. Masjid pagreng-agreng. Masjid paluhur-luhur. Masjid palus-alus ngan saukur dipakai jinah ku cacak. Nu adan Mang Ahmad, nu komat Mang Ahmad, nu imam, nu makmum, nu balik kamarana gitu. Sawaranya kemana? Oh, hari ini ke Masjid Al JR. Al Jabar. Lain tekeng mangga tapakur Masjid Al Jabar. Mekah teu bisa geus Masjid Al Jabar tapakur masjidna sae ngan itu teh masjid indungna tah masjid di urang masjid anakna lamun urang resep ka indungna deukeutan anakna resep indungna anakna digalakannya apa hese atuh sok pamalikeun sebelah insyaallah bakal naon eta sae teh alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sing kuat iman saudara itu barokah Rajab. Nu kadua ibu hoyong barokah Sa'ban. Ar-Rajab tathirul badan wa Sa'ban tathirul qulub. Rajab bersihan badan, Sa'ban bersihan hati. Tah ayeuna sasi Sa'ban urang kudu bebersihan supaya sabab ibu hate teh kabagi genep hiji aya hate hirup, kedua aya hate maut, katilu aya hate sehat, opat aya hate gering, kalima aya hate nyaring, kagenep aya hate hees. Wahaya Tuhan ari hirupna hate bil iman maka nyambung kanu tadi naon pangna urang kudu kuat iman sabab supaya hate hirup sabab nu hirup maloba kahaya terus ibu hirup caroge hirup ari nu caroge hirup alhamdulillah nu hirup maloba kahayang nya kitu deui lamun hate hirup ku iman bakal loba kahayang sok nu hirup hayang tuang hoyong ngaleut hoyong gaduh padamelan hoyong seueur artos hayang kabayar hutang nu boga hutang duren hayang jahe hayang duren aya duren aya jahe aya oh tinggal rapetkeun atuh loba kahayang nya kitu deui lamun hate iman hirup bakal loba kahayang hayang ngaji hayang sedekah hayang salat hayang ibadah bakal loba kahayang beda jeung hate nu paeh kahayang sok ibu nu maot ibu sadaya asongan bakakak ayam bakal dirontok moal atuh teh tulus beureun paehna bakal eueuh kasieun nu maot mah sok asongan cangsangan pada ukura lupa moal geus teu aya tah hate paeh oge kitu mantap hate kojor eta moal kahayang batur ngaji ngabring ya lempeng we paeh eta hate mudah-mudahan urang sing hirup hate
Amin ya Allah ya Robbal. Nu katilu hate teh aya nu sehat, taubat aya nu geuring. Wasihatu bil ilmi, sehatna hate teh ku ilmu. Urang ngaji kali tu ka dieu teh ieu teh urang ngaji ayeuna teh ieu dalam rangka dan upaya untuk mengobati hati. Sabab di sehatna hate teh kunaon? Ku sok sanajan urang ngajina poho deui terus ibu-ibu ngaji kadieu poho jeung poho, tapi insya Allah ibu urang kudu semangat sok sanajan urang ngaji kadieu poho jeung poho, insya Allah balik mamual poho. Berapa urang dia balik ke Bandung? Oh jadi urang mah ibu sadaya ngaji teh kadieu ge ngan saukur pindah tina bodoh kana teu nyaho. Kana pinter telekeun wae tapi. Buktina, Bu. Katos. Naon teu nyaho. Mantap pindah tina bodoh kana teu nyaho. Ya urang dia ya ibu-ibu anu rajin ngajina, lamun ngajina pindah tina bodoh kana pinter bisa nyaingan mamah dede. Oh, lamun teu pinter, kulantaran pindah tina bodoh kana teu nyaho, mantap aman mamah dede teu kasaingan. Keun bae nu penting mah pindah tina bodoh, sok sanajan teu daek. Sok ibu sadaya da ibu pinter mah lain ilmu. Pinter mah gen faktor keturunan terkadang. Otodidak pinter mah, tapi ilmu mah tah sok sanajan urang al ilmu nur. Ilmu teh cahaya. Sok sanajan ngaji urang teu wae apal wae Quran teu daek katalar hadis komo kateranganna teu nyaho tapi urang apal gara-gara ngaji ieu bener ieu salah urang cicing dina bener itu ilmu. Ieu pisalamatkeun ieu picilakaeun urang cicing dipisalamatkeun itu ilmu. Sok sanajan pinter ka naon teh paribasana nyaritana ge pinter meredek siga tai domba anu teu mencret. Tak angger we nyaho bener nyaho salah kalau cicing dina salah itu teu boga ilmu. Tah nu boga ilmu sok sanajan teu apal wae, hartina teu apal wae. Kateranganna tapi apa bener jeung salah cicing dina bener, apa halal jeung haram cicing dina halal. Itu mantap. Nu penting pindah tina bodoh. Nu bodoh mah tong bodoh agama, Bu. Bodoh dunia ge riweuh. Orang Garut indit ke Mekah umroh teu bisa bahasa Arab, ditanya itu kurang Arab mata jib, oh yang wajib kalau mau wajib 2 kilo gede dikeun kurang Arab, pas biasaan kurang Arab amis teh kurang Arab teh sukron, oh yang sukro riweuh datang ke hotel pan di ditu mah ibu sadaya di hotel di Mekah mah buat ka jamban teh cai teh aya tulisan 2 hiji hot 2 cool hot panas cool dingin eta dasar nu bodoh jigana ombeh ngeunah ku nu hot ayo barang dibanjurkeun teh goak teh ngagoak da kanjut kaleok kasar terusan teu nyebut kanjut emang kasar kanjut tong umpama hayang lemes lemplas. Pan eta teh bahasa Sunda eta teh. Nah, di urang mah bahasa Sunda eta teh pan aya kayut kunang laras. Lamun jelema sieunan kayut dina borangan teh kayut dina eta mah eraan kayut dina tarang. Lamun aya istri kawin wae eta teh beureuh amor. Oh, bahasa Sunda. Lamun hamil wae beureuh bahasa Sunda. Beungat Sunda mah. Eta ibu sadaya. Da kurang sing naon, sing sehat. Riweuh. Bahkan ku agama mah kaancam eta wadul jahli maitun wa huwa yang siala saro
yudinu minal haya'i wa huwa adimu ari nu bodo lir ibarat mayit nu lempang lureun bumi disangka manehna hirup padahal mah geus maut. Ibu bapak sadaya ari nu bodo teh diibaratkeun mayit nu lempang di lureun taneuh. Ari mayit nu lempang di lureun taneuh naon ngaranna? Mayit nu lempang di lureun taneuh naon ngaranna? Lam eta teh kun lamun istri, lamun lalaki kun kumpul astagfirullahaladzim. Ini asa di banyu resmi nanti. Ibu ayeuna pan di banyu resmi ieu loba tanah kagusur ku jalan naon? Ku jalan tol. Mantap di ditu mah anu diobrolkeun teh lalakon tol. Mantap mudah-mudahan sih sehat. Amin. Ngan aneh. Zaman saiki, zaman ayeuna, zaman kiwari, loba jelema nu aneh. Ari gering awak neangan obat kali tu kadir bebeakan. Liur ka warung meuli paramek. Teu cager ku paramek ini ka puskesmas. Teu cager ka puskesmas ini ke rumah sakit. Teu cager di rumah sakit teu balik di rumah sakit. Oh banget ku hayang cager. Bahkan loba duit tapi ka luar negeri geuningan. Nah hari gering hate diantep. Jadi pamajikan teu kaog saaki teu boga duit. Jamadon geus parah geuringna eta teh. Atuh wani ningali hasilna wae tingali perjuanganana. Gambar lamun hasil mah piraku. Ibu mah masuk nungguan ieu mah lapar oge. Cara oge ibu mah bae lapar, bae panas, bae capek. Balik di imah di baeudan. Untung teu kabur oge. Ini ke warung, atuh tukang warung mah bager atuh, bare nganggo, atak betah di warung. Ninggong balik aja. Seperti biasa dan aneh. Jadi salaki apa majikan sospol, non sospol, sosolongot pepolotot, geus parah, eta teh geringna. Tapi kunaon, bet gering hate mah diararan teh. Sok berobat itu orang teh dalam rangka untuk mengobati hati sing sehat. Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan hati anu nyaring aya nu sare. Nyaring hati ku zikir ka Allah. Sarta sarena hati poho ka Gusti. Muka tilu ibu sadaya urang teh hoyong didugikeun kana sasi Ramadan. Ibu hoyong tuluy sasi Ramadan hoyong. Simpuring pada tumaros. Ibu muka bayang hoyong dugi ka Ramadan naon? Muka bayang naon? Kue. Terus naon deui? Baju lebaran. Ai puasana teh dia. Naon deui? Wala. Mantap dina bulan puasa mah magrib jadi idola. Magrib pada nungguan. Sok ayeuna aya nungguan magrib. Bulan puasa mah sadayana nungguan magrib. Bapana nungguan magrib. Indungna nungguan. Anakna nungguan. Encuna nungguan. Kita nungguan. 5 menit di kanadan magrib. Cau geus tanpa busana. Tilu menit di keadaan maghrib etas TV geus disetel disetrek-setrek we neangan siaran muadzan panggilan mong teh adzan maghrib Allah can jebar geus beak 2 piring puasa dendam puasana puasa dan durang teu barang tuang maghrib maghrib sagala diasupkeun
kolak asup, cendol kejo sebelah. Akhirnya pas adan isya kulantaran pinuh batuangan anak rek taraweh nanyakeun imam saha cenah imam na ayeuna. Oh ustad anu aing mau datang gila aing keur mah aing beunang aing mah dekat gila buka kumaha imam taraweh mah teu payu nu keor mantap di ditu mah diumumkeun di mana-mana rek puasa nu kahiji malaman kahiji rek taraweh diumumkeun kasadayana jamaah insyaallah wengi di Masjid Al Gancang anu di imaman ku Ustad Al Ngebut taraweh trek-trekan siga mobil elep eng siga jang Bandung sehat. Padahal mah taraweh mah gancang teuing ulah kendor teuing gancang teuing ulah karunya kanu geus kolot ulah ieu mah abong kana tartil mah tartil begitu aja bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar eta ini hudang tina pangsujudan katincak mukeunana goblok gololong pas beres taraweh di teangan teu kapanggih eta ini teu ka mana eta gancang teuing karunya kanu geus kolot kenor teuing ulah karunya ka budak ngora mah teh sabaran ulah imam abong kena ahli qiraah imaman taraweh Bismillahirrahmanirrahim eta budak ngora gogorowokan dolin iraha rek dolin atuh imamna babari ambak dehan eta pemuda dasar batur keur ngeunaheun ieu baca Quran ayo kan dolin-dolinan wae diparas ya baca suratna Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin akhirna beuki rame eta pemuda di tukang tungtung nama eta imam jadi poho ala siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ngecek pemuda balik kacau tapi bo urang teh kudu ngahargaan ka imam eta terkadang guru urang lain gancangkeun bae asar tartil rek kendor keun bae da moal 2 jam imam sampai pundung taraweh malaman kadua teu datang geus adan isya eta jamaah darariuk we cek nu saurang teh gerak komat pan ieu teh rek muru taraweh cek nu saurang deui imamna can datang nah ka mana teu nyaho da teu ngurus tarajo RT da geus apa informasi imam teh pundung cari di naon dicaritaan wae akhirna indit ke masjid terus ka pangimbaran sugan rek jadi imam ngumumkeun kasadayana jamaah si mana horeng ustad teu datang pun kulantaran kitu ieu salat urang bubarkeun wae anu bubarkeun wae atuh jamaah protes Pak RT teh pimpinan harus bertanggung jawab sok da bisa lain imaman bisa mah bisa tapi kan teu biasa daripada bubar ayeuna urang salat isya sok imaman ku Pak RT akhirna Pak RT kuklutus aduh main ngomongkeun jadi ketempuhan dasar supir tembak atuh gas jeung kupling pabelit ari baca naon mah baca Fatihah garokek oge bisa ieu baca surat can pati apal geus dibaca Bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada abi lahabi wa tabbat yada eta RT teh bikin kacerit neangan sambungan tabat teh rek kapan kacau oh jamaahna aya nu bodoh dian kalah
dongeng gitu. Mudah-mudahan urang sing didugikeun kana sasi Ramadan biasa puasaan ditampi ku Allah taraweh anu bari dibarengan kekuatan amin ya Allah ya Rabbal cekap ibu bios tuh tabuh 12 tabuh 1 tabuh 3 aing mangkat sok mah hari iya mah etang-etang silaturahmi ibu sadaya da ayo tos sungi simkuring ibu mapainten bari laleson kita manung nyanak murang kali da simkuring kedah laleson enjing dek ka Bandung teras ibu sadaya siangna di Cianjur wongina ibu pamengpeuk ka Tasik pokokna mah 2 minggu ieu ibu satetian saum Bogor tah ka Lubang Karawang terakhir ibu sadaya di Pangandaran pidu ananya mudah-mudahan nungulemna sing jadi nyanya ayo nungonang rek naon abrak-abrakan alak-alak bensin mudah-mudahan sing barokah amin ya Allah ya amin keturunan ibu sadaya sing sarolih solihah hartanya rizki sing barokah terakhir buah jeruk, buah delima, buah semangka, buah apel, itulah buah-buahan yang bergiji. Adanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.